abdi bade ngadongeng nyaeta dongeng Kampung Lewasari. Tahun 1850 hiji Kampung Lewasari teh dikadengaran Kampung Lewo Kolot. Desa Cibuni Geulis, Kabupaten Tasikmalaya. Ngaran Kampung Lewo Kolot dipake geus tahun 1875. Tos di Nyama, Kampung Lewo Kolot dibentuk jadi Kampung Lewasari. Tahun 1888 dirubah tina Kabupaten Tasikmalaya jadi tanah kota Tasikmalaya. Wasana desa dijadikan kelurahan. Tapi ayeuna Tasikmalaya teh dibagi jadi dua bagian. Eta Kabupaten Tasikmalaya jeung kota Tasikmalaya. Di Lewasari aya gunung ngaranna Gunung Supang. Terus Gunung Galunggung tahun 1882 Gunung Subang masih kene gunung, tapi ayeuna Gunung Subang teh tos aya sabab dialahan kesikna nepikeun ka jadi lembur. Di Lewasari oge aya gunung ngaranna Gunung Aki Goong. Di Gunung Aki Goong teh dikencana aya imah mangun. Di Gunung Aki Goong teh cenah aya opat maung sok ngajagaan eta tempat lantaran di dinya aya makam bukan maung nyaeta makam Haji Halil. Jadi si maung teh ngajagaan eta tempat. Dina hiji waktu Aki teh direrencangan keluar ka kota kalajo bioskop. Mangkana teh geus magrib deui sampai jam 12 wengi jalan kaki di kota. Di imah mangun teh dipegat ku opat maung. Tah salah satu direrencangan Aki teh aya induna anu gaduh maung nyaeta induna Haji Halil. Teu incuna teh ka maung teh ulah ngaganggu eyang, abdi mah da incuna eyang. Tah leos we si maung teh ngaleungit hiji deui mah pasti keneh dulur Aki eta mah dulur Aki teh dagang sate di Tanggung keliling antara Leuwi Malang, Gunung Cicir, Bantar, Engho jeung Lewo. Mengkoli ka Bantar Gedang. Sameme Bantar Gedang teh dilepap disusupan deket Balong Pocongor aya awi haur. Tah sekitar jam 8 jeung 10 menit teh aya nu megah nyaeta hiji awewe mang meser sate eureun tah si tukang sate teh tos eureun ningali muneng meser teh teu puguh raraina ningali meser teh teu puguh raraina si mang teh kabur we tah dalantaran diheureuyaan ku Anong tos we balik tukang sate teh teu meunang saperak-perak acang tukang dagang teh kapok tah tos we teu dagang deui tukang sate teh kulantaran sieun da kapok dipegat ku Anong. Sakieu dongeng ku Adit biasa dipirekeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.